Salawat kajungjunan, iya teh ka unggulan. Ulah ngotok ngowok wae, ya cimunun wae ulah, ya cimunun di kamar gerak, lu gerak. Naon wae kayaknya nyusuhan, ya sasapu, itu kan macul lalaki mah. Tukudu hese-hese meli alat olahraga, tukudu makai jeng riweh-riweh. Beh dituna main bola mah, badminton mah, ya pingpong mah, poli mah, gitu kan. Rek olahraga, mending olahraga anu ngehasilkeun manfaat parduka samut sunat kalampah. Nya olahraga, nya buruan bersih. Nya olahraga, nya baju bara resih. Nya olahraga, nya imah bara resih. Dan gerapek. Dan, ngelapan kaca segala rupa ngepel gitu. Yang suku main gitu tah. Gitu. Ya, nyusu keserak. Nima, tah. Seueuh ayeuna. Ya. Nya naon nu aya? Gitu. Tah kitu ali olahraga anu manfaat bener-bener manfaat mah lain nyepakan bola. Lain nyepakan bola mah urang. Da naon atuh kitu? Bahkan olahraga kitu mah leuwih teuing. Lamun leuwih teuing engke bakal bahaya karena jantung. Seimbang, ke drop jantungna. Matak loba anu maot keur main bola, loba anu maot keur badminton, gitu kan? Nah. Jadi ulah nu leuwih-leuwih teuing. Hayang olahraga nu pang alus-alusna naon? Babari nu pang alus-alusna olahraga mah loba ngalengkahkeun suku ka pangajian. Jadi ka pangajian teh tong make motor. Ye. Yeah. Gerabek. Ta eta olahraga anu ngandung ibadah, ganjaran nu pohara. Nya sehat, olahraga teh hasil olahraga nya meunang ganjaran darajat nu luhur. Unggal waktu sholat ke masjid berjamaah komo rada jauh mah sing atoh hingki girik gitu dibiasakeun ya ngalengkahna tong siga kuya ya tong siga kuya ngalengkahna atuh dan nah sing girik gitu ngalengkah teh ya. Tawa merada jauh meusan make sepeda kapangaosan udang make sepeda tong make motor gerapek make sepeda tangke mah urang biasakeun gerak ya urang contohan kubuya pangajian udara reukeut mah di kota urang marake sepeda deui ya make sepeda deui alas kumasin ayah nu nyanak sepeda mah gampang ngagiwing na make rante nu alus rante na jeng babaturan 10 kayaknya hijikan pan hese manggul nage hese gitu kan ya gerasok ngarango sepeda ke pasar ngarango sepeda dibiasakan mata kolot-kolot urang baheula mah jararagjag atuh. Gararaga ya. Dan memang terlatih sapopoena macul, lempang ka ditu ka dieu teh lempang, kan? Tuh, make sepeda. Nah. Teu hade naik mobil, turun mobil teh teu hade. Ya. Naik motor turun motor teteh hade dina sisi
ngajaga kesehatan ya. Dina sisi ngabangun kekuatan fisik. Jadi kudu aya gerak. Ker tukang macul, tukang ngoret, tukang ngaramet, unggal poe init ka kebon, geus cukup eta olahraga. Aya deui olahraga nu hade teh naon? Salat sing loba, sing alus. Sok kaenya salat tahajud 100 rakaat kayaknya. Sok salat tiberang kayaknya, tiberang timun isuk-isuk. Salat duha teh batur mah 8 rakaat, tambahan deh urang mah kayaknya 100 rakaat. Isuk-isuk teh. Dan awak sehat. Tuh, ganjaran menang. Tuh, luar biasa. Jadi olahraga nupang hadena teh hiji ngalengkahkeun suku ka majelis ilmu, majelis zikir. Dua, salat. Olahraga nupang hade-hadena teh dua, salat. Katilu olahraga nupang hade-hadena teh ya. Catat ku urang ya. Olahraga nupang hade-hadena teh nyaeta nalika kasab. Naon? Kasab milari rizki anu halal. Ka pasar lumpang make sepeda, teu kan? Macul, teu kan? Pepelakan, ieu kasab. Ieu kasab milari rizki anu halal. Kaopat olahraga teh, teu kan? Lepang ka ditu ka dieu gudag gidig. Tuh, silaturahmi. Tuh. Lumpang cukup sakitu insyaallah. Aya deui olahraga teh nu alus teh naon? Silat, ilmu bela diri. Nah, sararea diajar silat, awewe nage kudu ajar silat ya. Insyaallah Buya rek ngaya ngagalakeun ah. Ya. Ngaya ngagalakeun eta belajar ilmu bela diri, belajar silat sadayana jemaah asipa. Ah, lalakina, awewena, aki-aki, nini-nini. Ya. Kayak urang ngadamel yeunana. Urang diminij gitu. Urang diminij di mana gitu ta lapangan anu terbuka. Oh, sok olahraga nasilat. Nondi renang. Ieu nu disunahkeun wungkul, sunat eta teh. Renang. Di mana abdi mah teu gaduh balong, ya di Cipeles bisa. Bisa di Cipeles. Nah. Itu. Ya weuweuh teuing nya dina kasur we renangna. Naon deui? Olahraga main kuda, main panah, kitu kan? Itu olahraga. Ta alus ta olahraga. Aya deui main kastik. Pan eta mah guna eta mah dina ilmu bela diri, engke bela negara, bela agama guna. Baheula mah ya boy-boyan. Ya babaledogan gitu dah. Oh cingcat gitu kan. Eta teh guna dina waktu ayeuna urang bela diri, bela negara, bela bangsa, bela agama gitu kan perlu. Diajar maledog teh perlu eta teh ya. Diajar numak, diajar panahan, diajar kana kuda kitu teh. Ieu olahraga anu manfaat ya. Jadi teangan olahraga teh anu manfaat nu jadi ganjaran ya. Olahraga anu ngahasilkeun lain ukur kesehatan wungkul teh, tapi oge aya manfaat-manfaat lain.
Alhamdulillah. Wa syukur ka Allah jalla jalalu wahdah. Ku Allah Ta'ala dipaparinan pituduh urang pitulung tiasa ngariung dina ieu gempa anu mulia. Alhamdulillah.